Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad, ayeuna nincak bagian ka-31. Para mitra anu mulia, sawatara jongjongan ajengan buhori sareng geureuhanna neraskeun ngawangkung. Pangpang namah para mitra kana naon rupa perkara anu keur jadi buku Recaturaya Cikijang khususna. Tapi oge nu geus nerekab dikanyahokeun ku rahayat di sawatara lembur sabudeur Cikijang. Sanes mama, puguh abdi masok hemeng ari nguping wartos perkawis aya bagong kajajaden teh. Nah laras kitu eta teh? Kapan umatak somantri dititah milu nalungtik oge? Sangkan menang bukti, nahnya aya urang Cikijang anu ngelmu siluman. Artina nyar haliah dunya. Marung, aya jelema munyung lai. Jadi, nu munyung ka siluman orang disarebut nang ipri. Nu muhihih monyet disarebut na tengetek, gitu tetek. Bakami nyaina manawi eta mama uninga kawasna nu disebut buta hejo mah nyambeureun lamun teu muhit ka Gatot Gaca tangtuna ge muhit ka Prubakesa. Walera jengan bari teras kumujeng eta mah bade ngadalang atuh mama kapan disebut Gatot Gaca sareng Prubakesa mah sanes aya dina alam pawayangan sanes saur geureuhanna bari rada keru alatan ngadangu cariosan ajengan nyabit-nyabit kana wayang. Naging ajengan buhori tekantos ngawaler deui, masta kana dangdak dengdek, pangrunguna disekeutkeun. Ninga caroge sapertos anu nuju ngadadangukeun. Anjeuna nembe tumaros. Nuju ngadangukeun naon atuh mama eta geuning duwi ka dangdak dengdek kitu? Saparantos sawara mitra. Ajengan sakedapan mah tekantos nyarios nembe anjeuna ngawaler. Tapi ece sarita pamenteuna sapertos anu disaput ku kahemeng. Ari dedengian kami mah asa sora hujan silantang nyaina, tapi aneh na kawas awor jeung sora anu salusurakan sagala rupa. Naya kajadian naon atuh ieu teh cenahnya moal kitu di Cikijang aya anu ngaranyah deui kitu? Saurna teh sapertos tumaros ka dirina ku anjeun. Geureuhanna mah angot ngadangu caroge tumaros kitu teh teu kantos sasauran deui. Biasa kajudi ku geureuh ajengan naon rupi nu kadangut teh. Jadi wirasat anu taranepi kamencog. Engal mairan cariosan caroge kalayan Daryanaker. Wartosan urang kali santri atuh amana bilih aya kumaha onam ari parantos ka kancing mah. Moal mata ngadongkapkeun teh ingap bancang pakewu panginten. Nah ku abdi wae wartosan kitu ka kowong mama. Ulah waka nyaina ulah waka. Keune cicing we heula. Da acan karuhan aya naon-naonana ieu teh. Paneta cenah bet aya kajadian harengheng. Nya da teu jauh ieuh deuk ngabejaan mah. Yeung barina oge barudakna ge da moal sok taranghian di ongko. Tarasa rarewayah kieu nyaina. Saur ajengan bari teras ngadadagukeun deui. Naon rupa anu cikeneh kadang. Tapi jero sawatara kedapan oge sora anu kadangun ku ajengan teh. Jempe-jempe ngan kadenge sora cicir lir anu ngayangawi. Ciak-ciak lir midangdam. Atu para mitra, sora jangkrik tedai krepeh bareng mepeskin simpena peting eta. Angin sumilir sumiriwing, nebak dang daunan diwiati. Sama sang badra nyumorot cahaya nu semu pias. Bubuhan rada kalalangsean ku hasep cumulus nipis. Sep kumulus bentang sulintang nusasari baranang peting eta ukur temong sawareh. Nusawareh lir anu ngahajanya rumput tukangin hasil. Kawas tehayangin milu nyaksian. Wadia balad siluman gestatan-tatan. Rek ngacaukin lemur Cikijang. Ngalaksanakin kahayang juragan Salhapi. Balitungan jeng rahayat. Nukungsi nenden lengen telenges. Cek anggapan manehanana.
Tapi tetela penting eta taya kajadian naon-naon para mitra. Parandene kitu kanggo pribadi ajengan Buhori tetep boga wirasat hiji mangsa baris aya siku si wulu-wulu galagah kancana mau ngamuk Gajah Mata. Anu baris nyiptakeun kaayaan harengheng ka pangeusi Lembur Cikijang. Kocapkeun isukna wanci pasosore somantri datang ka pasantren. Langsung nuju ka mumi mamajengan. Ubuhan rumasa meureun geus leuwih ti saminggu lilana canyelang heula ngadeheus ka guruna. Srog kalawang panto somantri uluk salam meniku lentong naker. Assalamualaikum, pokna bari ngalahan sendal. Ti jero swanten ajengan malas salam ka Ayandaria. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hidup Tete Mantri, sok tului ka jero ka ieu. Rai Somantri mukakeun panto tului asuk bari rengku. Brek sidaku solongkrong munjungan silaturahmi. Tandaning jadi murid anu ngaji diri, teu weleh nembongkeun babakti kanu jadi guru. Ku ucap katut rengkak paripolah anu hade. Mugi disakan dikantunkeun ku abdi pangersa kenging panangtayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Cek Somantri sabot keur patarema kene. Alhamdulillahirabbil alamin. Nepi ka wanci ieu mah mama teh sehat wal afiat Mantri. Sabalikna kumaha kaayaan diri hidup? Alhamdulillah sakumaha nu katingal ku salira pangersa isi abdi kenging panangtayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Syukur Mantri syukur. Syukur-syukur. Muga-muga we jang mangsa pikahareupeun hidup singginul karahayuan. Tetep teguh pancuh ajeg pancet ngoning hidup lumampa saba jalan kahirupan. Tepoho mama tesok munajat karobul alamin. Muga-muga batur salembur rakyat sadesa Cikijang kenging pangriksa sareng pangjaring ti Allah Ta'ala. Dijauhkeun tina bancang pakewu, disinglarkeun tina datangna balai. Somantri gasik maira nyebut amin. Pikeun sajongjongan guru jeung murid kakasih ngadon pahenang-henang. Kitu dijang diri Somantri teu wani miheulaan muka carita. Nyarungsum catur paramita. Atuh harita oge, sateuacana ajengan sasauran mah. Sajongjongan geus kaliwat neme ajengan tumaros dari anaker. Kumaha hasil panalungtekan urang teh? Naon anu geus karanapan ku hidep jeung naon nu tumiba ka dulu-dulu urang? Memehna mah Somantri ngarobah heula silana. Awak rada diajegkeun ka karamanehna ngadadarkeun naon rupa kajadian nu ditaroskeun ku ajengan eces centre matak pikahartieu. Mugi kauninga we ku pangersa nalika jisim abdi nuju aya di Asa Antawis Rahaya. Aya hiji kajantenan nu teu disangki ti angga. Cing tuluykeun heula Mantri. Mama hayang geura ngadeng. Iye, saur ajengan parantos teu sabar. Kawitna eta kajanan teh ti bumina Pak RK pangersa. Isim abdi nguping sawanten Pak RK cocorowokan mulut bantosan. Salebeting bewara karahayatna saurna teh aya bagong ngaranyah deui. Ari hideup keur di mana teteh? Kaleresan nuju di bumina Pak Karmi ta pangersa. Dupatos tebih di bumi Pak RK Sodik barang nguping Pak RK mulut pitulung sareng ngawartosan rahayatna. Isim abdi engga lungsur di bumi Pak Karmita. Rupi nu ditujunya terasa ka bumi Pak RK. Kasa ampaku hidep bagong keur ngamuk meureunnya. Dilepat pangersa aya bagong sadua-dua nuju bayangan. Bumi Pak RK nuju di tengaran pantona. Di tengaran atawa di siungan Mantri? Maksud jisim abdi teh di siungan pangersa rupina bae. Bade lebet ka bumi Pak RK nu dina waktos eta ngajagi ulah dugi ka pantor narujan. Nya, alhamdulillah jisim abdi tiasa aing ngabantos ajeuna mama. Bagong ku jisim abdi di payunan teras we disa didaregdeug ku sadayana rakyat Cikijang. Bari parantos sapakarangna amuing. Eta meni kuwani bagong teh nya. Na bener rupana bodas Mantri. Ajengan engga tumaros deui. Barang emut kana beja anu ka emper-emper ka pasantren yen cenah aya bagong bodas. Anu hiji mah leres bodas pangersa namung hiji deui mah katingalna teh semu hawu manawi. Cing tuluykeun atuh Mantri.
Kajadian satu tasna hidup nulungan jang R.K. Sodik meren bagong kedua nana ge kalabur merenya. Bikin sakedapan somantri rada ngahuleng. Bet rada hese bikin ngadadarkin kajadian satu luina kusabab cek pikirna cantangku guruna percaya. Sabot somantri hulang-hulang keneh ajengan tumaros dey lelei kede atra pertela. Narigrikin hateki santri anukir ngarasa bingung. Kudu kucara kumaha ngajentrekin hiji perkara. Nulamun ditiliku sabeng batan mah hiji kajadian mahiwa. Hiji kajadian ucan kungsi karanapan kusing sahabai goge. Sameme iburna urang cikijang barang nadiranyah deku bago. Ayahina, kalah ka ngahuleng gering mantri, bingung nerangkeun anak ka mama. Saya tos napisan pangersa jisimabdi teh ngaraos kalintang bingung nasun. Wami kedah ngadugikeun hiji kajantenan nu tiasa dianggap hal anu alang. Alang wae naon teh yang dilangka kitu upami teu karanapan pisan ku diri jisimabdi mah. Tak kitu manawi pangersa. Ina make kudu bingung sagala rupa mantri. Empe kue dadarkeun ka inya ku hideup, da meureun lain jijieuna nya. Ampun paralun pangersa jisimabdi mah kumawantun linyok bohong ka salira. Mung asa ku sesah ngadugikeunana we jalaran naon rupi kajantaran nu parantos karandapan ku jisimabdi teh. Sayaktosna mah parantos kaluar tina ugeran manawi pangersa. Tema somantri keukeuh ngarasa bingung ku sabab boga rasa inggis ku bisi, rempan ku sugan, inggis guruna teu percayaeun. Itu ari hideup. Kapan cik mama oge asa lain meunang jijieuna? Napa we geura tembrakeun mantri, geura dadarkeun sacerewelena? Sok caritakeun ka mama, ulah disumput salinung di sinang siloka. Ulah aya nu didingding kelir prak caritakeun sabalakana sok-sok aya sok-sok. Boga rasa mending waleh buat batan ngajahitkeun manah ajengan. Nya antukna mah somantri. Harita teh para mitra sadaya nemrakeun caritana pokna teh kieu. Ari ngawitan jisim abdi mayunan bagong teh teu kantos gaduh sangkian eta sato tiasa robih wujud mama jantan makhluk sanes. Ai. Eta meureun anu mata hideup ngarasa bingung teh mantri. Sayak tos napa ngeresa naroba wujud janinana haun atuh jadi manusia kawas urang ka. Dilepat pangersa nalika eta bagong kadesek ku jisim abdi teh bet robih wujud janten jalmi atanapi anu langkung loyog mah dedeg pangadegna teh saperos jalmi teu benten ti jisim abdi. Mung itu mah yuswana parang sepuh pisan mama awewe atawa lalaki. Sumpah megat pangersa hiji pamegat nuneli kana yuk sawana paranto sepu nanging gerakanana masih kene tanginas mama sanaos disim abdi ngayonan inyana ge ngagunakeun jurus-jurus tahapan kalima name katinggal peruh teh sapantos kenging sawatara geprakan inyana ngareles nya nyanak bagong bodas mama. Ai maksud hidup kumaha teh teh make ngaleungit sagala mantri. Dilepat pangersainya na teh tiasa ngaleungi tanpa lebih ilang tanpa karana. Bari nyanak bagong bodas anu sanggem rahyat mah. Geesanes memalihanana ti juragan salhapitea manawi mama. Para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia, tutas somantri nemerake naon rupa kajadian. Anu harita karanapan basakeur ijen jeung Bah Dawung ajengan Buhori katawis ngaragamen mastakana unggut-unggutan salebetingna teu kenat ngalapadkeun kalimah eling ka numur bengala. Allahu Akbar. Tetela setan siluman salawasna ngupayaan sangkan umat sakumna mengkol akidah. Engker rasa kaimananana anaki ku cara ngawujud diri mancala putra mancala putri. Pirang-pirang manusia pinasti baris robah pamadegan. Ngoleset kepercayaanana kanu maha kawasa Allah Subhanahu wa taala. Numatak jang diri mama beki karayang bae. Hayang geura nyaksian hidup numpes setan siluman sok sana jantang tunage moal ari nepikeun kabinasama
sabab setan siluman karek panggih jeng ajaling pati. Engke baring supagi engke jaga-jaga ning jaga, lamun alam dunya geus cunuk ka poe akhir. Ngan sabalikna urang umat manusia, sakumna kudu leuwih waspada. Pagawean setan anu memangna teu kenging widi ti Allah Taala geusan ngagoda umat sakumna. Sakali deui kumama dibalikan yen pagawean setan memang kenging widi ti Allah Subhanahu wa Taala. Geusan ngagoda umat sakumna, salawasna bakal kitu wae ngagoda jeung ngagoda kurupaning cara nu tampolana ku cara nu ararahing nu matak teu kahartiku akal. Ya tos pangersa, sokomo yang jelema anu baroga rasa palinter mah geus amo palarcayaeun yen kitu sanyana pagawean setan teh mantri. Sakapeung ngado ngagoda ku cara midemi, da jeung nyana deui jirim nage dedemi atawa teu katenyo ku panon lahir. Tapi saestuna hasil pagawean setan rea nu nongera, krea nu nemra, kasaksian ku urang sarerea. Nganya eta atuh mantri, deuing geus rea meureun anu samiuk jadi baladna setan siluman, bet jadi dianggap perkara biasa, diaranggap prah sok sanajan meni sakitu eces tur jentre. Ditilik tina jihad papagon maka asup kana pagawean dosa teh, haram hukumna teh. Tapi keun perkara eta mantri, cing tuluykeun kumaha kajadian nu kalakonan ku hidep. Jang mang sapamungkas? Saur ajengan Bohori bari neuteu pamulu ki santri, pinuh gambaran rasa kareueus santri kakasih teteh lagis bisa meruhkeun setan siluman anu bungkeuleukan. Teu leleda para wargi sadaya, harita keneh ku somantri didadarkeun. Nalika jirimna parantos ngaleungit teh pangersa aya sowanten eta siluman ditujukeun ka jisim abdi. Naon cenah hatalata sangkan hidup nganyang ka alamna. Ah kita mama mah lohong we eta mamantri, saur ajengan bari gumujeng. Tapi katinga rada ngaranyug basa ku somantri ditemaki. Kasaurna teh pangersa, memang teu lepat eta siluman nyebatkeun padumukanana katelahna nagara kahuripan. Nu aya ditungtung deuleu sanggemna teh abuing eta geuning make bebeja sagala rupa kana perkara padumukanana mantri. Nu mawi ku jisim abdi oge nuju janten pangemutan mama, naha leres naon rupi nu didugikeun ku ka jisim abdi teh? Hiji kanyataan atawa mung bade macikeuh wungkul. Mugi keing bongbolongan we ti salira pangersa kana perkawis eta. Asa kitu kalina masta ka ajengan Bohori unggut-unggutan. Anjeunna parantos surti kana rupa anu keur jadi pikiran somantri. Aya di jalma linuhun bari lega ambahan paningana, nya sapada harita somantri dibere bongbolongan. Ari ceuk mama mantri, kari kumaha hidep wae, naha deuk nyobaan malurupa dumukanana sakumaha nu geus dibejakeun ka hidep atawa moal. Eta cenah beuteu puguh lebah-lebahna, nya tangtu we kapan pokna ge cenah. Nagara kahuripan teh ayana teh ditungtung deuleu lain. Sumun pangersa, tah sanyana hidep teh kari mikiran kecap akhir mantri. Meureunnya kecap tungtung deuleu teh ayeuna mama deuk tumanya ka hideup. Ari nu disebut tungtung deuleu teh jauh atawa deukeut cing? Cing pek temal, saur mama ajengan bari imut ngageuleunyeum. Somantri kalah ka ngahuleng rada kurang kireum. Jeung nyana dita tadi mula maksud omongan Bah Dawung teh can bisa kakobet. Can kabade ka mana leokna mun dipikir. Ari anu disebut tungtung deuleu pohara jauhna eta cenah geus katenyo tungtung panenyo ti hiji patempatan. Tapi lamun seug disorang didatangan tungtung deuleu geus pindah deui ka patempatan sejen. Kitu jeung kitu satuluyna nepi ka somantri boga kacinekan nagara kahirupan teh jauh kacina. Tapi da dipuguh ditanya ku guru gasik manehna nembrakeun naon rupa perkara nu geus jadi kayakinanna. Ampun para lunu kasuhu nada jemara wijaksana saupami jisim abdi kumawantun ngadugi ke naon rupi nu janten kayakinana pangersa. Ay. Apaan cek mama geh mpek tembrakeun? Cing kumaha mama hayang adenge mantri. Memutkeun kayakinan jisim abdi mah pangersa. Nagara nu kasebat kahuripan teh kalintang tebihna.
Jalaran ari disebat tungtung paningal teh atawa napi upami nyambut basa eta siluman tungtung deuleu sanggemna teh. Sok sanos urang lumampah dugi ka iderebuana. Salamina tungtung paningal baris tebi, baris robih pangersa. Upamina wae danget ieu tungtung paningal panceg di punculut Gunung Cikuray. Neng upami urang parantos dugi ka punculut Gunung Cangtu bae paningal teh robih. Gumantung kapalih mana urang ningana pangersa. Jadi meureun geus kayakinan hidep mah patempatan para siluman teh. Ayana teh di tempat anu pohara jauhna nya. Sumun kitu manawi nu ari kayakinan jeung si Mabi mah pangersa. Heug. Kana perkara ieu mama moal deuk ngabantah atawa nyaluyuan. Kusabab mama boga papagon. Perkara gaib moal bisa kata nyukupanon manusia. Cinekna mah ku panon lahir manusia. Kajaba ti ku panon panenjo batin. Demi manusia nu ariman ka Allah Subhanahu wa taala. Tah, ku batin manusia model kieu mantri. Kusabab kieu mantri cokot salah sahiji conto kana perkara ayana setan we. Hal ieu teh aya nas-nasna mantri. Dauhan Allah Subhanahu wa taala. Anjeuna nyiptakeun bumi, langit, katut kabeh pangeusi demi eta pangeusina teh di antarana bae manusia, setan jeung makhluk lemes nu disebut jin. Tuluy pikeun misil kana perkara nu goib. Sorga jeung neraka kiwari anu alang langka bisa katenyo ku urang mantri. Maksud mama teh kapan panenjo lahir jelema-jelema teu iman. Tapi pikeun panenjo batin jelema-jelema nu ariman kapan meni ku sidik. Jelas kasawang ayana yakin kana benerna yen sorga katut neraka aya di kieuna. Ngan jaga, jaganing jaga karek bisa katingali ku sararea. Nah, lamun segidep geus rea luang geus leuwih jauh nyukangan hiru tatetela mantri. Mun teu bisa disebutkeun rea keneh manusa-manusa nu cangcaya, samalah geus teu percaya. Yen setan jinjeung sejen-sejen nu goib teh aya di kieuna. Geus rea umat manusa nu ngageuhgeukeun ka manusa nu ariman, pajar cenah. Kawas nu geus nganyang ka pageto we, make percaya ayana sorga katut neraka. Eta geus kadenge pisan ku ceuli mama pribadi mantri. Auzubillahi min zalik. Eta nepi ka palebah dinya geuning makhluk anu disebut pangmuliana di antara makhluk teh. Kusabab teu percaya kana ayana makhluk gaib atawa barang gaib saperti sorga katut neraka. Naon bedana atuh jeung teu percaya kana nyiptakeunan? Kanu ngadawuhkeunana dina Alkitab. Kitu mantri. Yaktos pangersa ketir jisim abimah nguping na oge nanging bade tumaros we kasalira pangersa kana perkara naon deui pek caritakeun pek omongkeun. Naso heula para wargi sadaya. Para mitra kaomda, harita para mitra sadaya somantri nanyakeun deui. Kumaha pamanak salira pangersa kana perkawis siluman sapertos nu nembe ku jisim abdi dikapayunkeun teh pangersa. Tegas-tegas nu ceuk balarea diserebut siluman teh nyata yalian pisetan keneh we tate. Kusabab makhluk nu diwidian ku Allah pikeun ngagoda umat manusia kasebut tate setan. Meureun istilah siluman mah larapna teh kira-kira nama kana demit meureun. Ari hartina demit atawa dedemit teh nya teu katenyo teh tapi raku atuh meuning alat nagara ge sok rajeun ngagunakeun kecap. Aya istilah operasi siluman cenah anu ngandung harti sarua jeung setan. Nu cinek kecap siluman teh ngandung harti teu bisa katenyo mantri. Lain harti operasi siluman operasi setan ngagoda manusia lain dieu mah. Ngan istilah siluman di dieu hartina teh nyaeta anu kasebut demitea. Nyieun operasi sangkan ulah katejo ku umum kitu maksudna. Dah kitu. Ulah katejo ku manusa-manusa.
Lamun tadi nu ditanyakeun ku mantri ngeunaan siluman anu sarua, lamun dilarapkeun kana setan, artina mah bisa katenyo ku manusa nu iman, iwa ku manusa-manusa nu teu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi geus jelas eces jentre naon teh pokona mah saanu digambarkeun ku mama, yen anu kasebut siluman atawa setan teh mantri katenyona ngan ku manusa-manusa anu ariman ka Allah. Umatak dawuhan Allah geus eces jentre baris ngamulyakeun ka umat manusa nu takwa nu iman ka anjeun. Sungun pangersa, cek so mantri bari ungut-ungutan, cacap nepi kadinya obrolan antara ajengan Buhori jeung so mantri dipungkas ku ngabadamikeun lengkah-lengkah nu satuluyna. Dumasar kanana cariosan ajengan anu boga wirasat baris aya siku si buru-buru galagah kancana mau ngamuk Gajah Mata, baris aya nu ngaranyah ka lembur Cikijang. Jadi ari ceuk mamamah mantri sok sanajan hidep boga kapanasaran kana perkara lebah-lebahna nagara kahuripan, asa teu ari di pikiran oge. Nu perlu urang kudu beki caringcing pageuh kancing saringset pageuh ikat sabilulungan jeung pangeusi lembur. Dina seuseuhanana kudu aduh hareupan jeung para siluman anu ceuk hidep ngancam deuk daratang deui leuy. Sumuhun pangersa, tah sangkan aya kacinekan mama tetep deuk meredih diri hidep. Saheulaanan mah cicing heula di jero lembur ulah jauh teuing tira hayat. Mantri pangpangna mah kudu sabilulungan jeung para umaro anu di Cikijang mah meureun kuwu RK katut sejen-sejena, nya saban mangsa kudu sayaga geusan mageuhan cangcut taliwanda. Berjuang jang nanjeurkeun babeneran. Kitu amanat mama teh mantri sakali deui. Wayah namun hidep ku mama diperih pati torta gawe, daek nyuluran mama, insya Allah upama cenah hidep tetela can bisa ngalaksanakeun pancen sakuma mistina. Mama ke moal ngantep atuh. Hae, hidep teh kakan kana balik lain. Nyung angus sieusian heula padaharan kalitu. Menta we ka ibuna mantri, nyung kana bisi ngasup angin ke. Kitu pamungkas catur ti ajeng anu jumhur. Ngawawadianu jadi santrina geusan bumela kana kapentingan rakyat sakumna. Palai tetep ngajagi sabilulungan antara para ulama jeung para umaro, laingan ukur jadi kacapangan. Tapi daria diwujudkeun demi kapentingan sakumna rakyat, bari tangtu nage kenging ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Naso heula, naso. Pocapkeun para wargi sadaya, malam Jumaah Kaliwon dina titi mangsa katilulas. Peuting teuing meni kusimpe sepi jempling rehe comrek nepi ka sakumna lembur Cikijang ti sore keneh geus narumpi. Wiyati lir sedih kingkin poe peteng kasapu ku mega hideung. Sang Bajra nu dina titi mangsa katilulas sok keur memejehna ngemrak saang bulan paramitra. Mangsana purnama peuting eta kasimbutan ku mega. Bentang surintang taya nemongan kabeh nyarumput dir anu ngarasa senggah milu nyaksian lumampahna sabubuhan makhluk ngajug-jug ka lembur Cikijang. Opat urang lalaki nu peuting eta kabagian tugas ngaronda ting hayudun di harudum sarung, nu duaan deui acan katenyo barang tarang-tarangna acan. Kawas nu moal tarurun sok padahal memeh dibere tugas ku RK Sodik di omat-omatan pisan kudu haraga. Mang Odo diuk camewok di juru pos kamling, panon ciut juri junuh ges memetot bibir panon sinanila. Mang Sahir anu ngaganti mas baimin cinekul nanangkep duur, gadonyang hei kawas anu potong tulang beuheung. Demi panon meniges beureum lir nu teler balas nginum beak bibir beak genep botol. Persis sanapeun koh koletik kibouun teu beda jeung anu sejen diuk murungkul. Di harudum sarung beleal jaba geus barau hangseuh. Uleng ngalamun bari kawas anu haneueuh, eta pedah poe rebo minggu tukang meuli lotre salah ngajagokeun. Barang nomer geus kaluar anu akur ngan ukur 50 perak, mokah oge isukna pasea rongkah jeung pamajikanan. Pedah bapana bebeja padudan nu leungit geus aya di batur.
ngan barang dipenta deui cenah. Batan mikeun kalah ngajak pasea demi disaliksik asal usul. Si horeng si mana horeng cenah menang meuli ti Kibohun. Atuh sakadang mitoha bendu ngadong dolek kanu jadi minantu. Bari ditungtungan ku si sindiran sagalupa. Majarkeun teh cenah ganas pelak geus dipiceun. Si lalatu geus teu hurung. Anas anak geus dibikeun minantu bet ucut burung. Aduh ya para wargi. Atu barang Kibohun balik pamajikanana jol ngawak-wak bari menta sangkan padudan bapana dipulangkeun deui. Duh aya we ye si Bohun. Aya kitu Kibohun di dinya para mitra. Duh. Nanya ka para mitra waktosna ka bujeng Seep.